Tuang heula barudak ah. Hayang we tuang heula, tuang heula, tuang heula barudak ah, tuang heula. Ya, pamajikan mah tingali segala disadiakeun, dipangmasakeun ieu na, dipangulupkeun peuteuyna. Ari kamu ka pamajikan oh karunya tara daek mabantuan nyeuseuh, beberes, nyuci piring segala rupa. Terus aku capek segala sorangan teh. Isuk urang ngajak ulin renang budak yuk. Alah, tong sok. Nyolak lamun abi ngomong teh. Kenyataan kan kamu mah rada kedeked. Eta kudu loba karunya ka pamajikan teh. Dulunya ah lainnya ah teh nyah dulang pal nyah dulang nyan tukur nyaah we ngabantu antara. Keur dahar mah tong ngomong wae doraka. Nya anu didengekeun. Nanti loba nemal mata kedar abi ngomong teh. Kudu nyaah ka pamajikan teh bantuan. Leuwih capek loh jadi pamajikan teh. Eh, kamu Beres, nah, ayo. Beberewekan wae. Itu dah imah asaku ah barudak ah barudak hayu we masuk HP. Doraka. Keur dahar mah ulah kitu. Ke beres dahar kadang ngomong. Mun anu dahar ngomong bae. Beres dahar kakara ngomong. Oh, engke ngadon langsung ngaleos. Oh, ngage. Pinikmat dahar jadi teu nikmat kieu. Gitu ngeunah. Anggar we geuning eta teu ngeunah teu ngeunah geuningan tapi bek-bekan. Eh lah tuh penonton kamu teh. Tingali. Ya. Hah? Tingali keur di video era kamu teh. Eh, nah, tuh di video. Membawakan malah ya. Emang kenyataan anak itu ah. Arek mana sunah mah enak. Moal asal itu bau he. Ah. Potoi naon. Ku santai na tingali.